Bismillahirrahmanirrahim. Watlub li ilmin suhud malakin hulwaro adin kalamarobi watlub som. Watlub kedah nyuprih anjen, kedah mempelajari anjen, kedah milari anjen li ilmin kana ilmu sumalakin hu sanes lakon hu dina i'robna nama lamun aya baris hanapeun tasdid eta tadi bacana JR. Jadi summa lakinhu sanes lakonhu summa lakinhu luar teras kedah ngamalkeun anjeun kana eta ilmu alwaro kajalmi-jalmi. Pelajarilah ilmu kemudian ajarkan kepada orang-orang, ajarkan kepada manusia. Adil sanes adom kan barisna hanapeun tasdid, namun barisna luhureun tasdid dibaca patah. Adil kedah ngagungkeun anjeun kalama robbi kana dauhan pangeran, kana dauhan-dauhan Allah. Anjeun kedah ngagungkeun kalamullah, dauhan Allah. Wathur jeung kedah susuci anjeun, jeung kedah bersih anjeun. Tu somu maka anjeun dijaga, diraksa tu somo. Dakaro parantos nyarioskeun saha an-nadimu anu nganadomkeun ieu kitab fi hadal baiti dina ieu bait arba'a subbin kana 4 cabang iman. Payuqalu maka dicarioskeun ala naski mamaro sesuai urutan nu parantos dipayun. Wasuk batu sabi'ata asarota ari cabang iman anu ka-17 tolabul ilmi eta nyuprih ilmu ngaji teh cabang iman nu ka-17. Ciri jalma anu ngabogaan iman dina hatena manehna daek ngaji. Jalmi nu geus mung nyuprih ilmu berarti kasampurnaan imana kompong kosong. Jadi kasampurnaan imana jalma mukmin, jalma Islam kedah keresa ngaos nepi ka maot, sanes nepi ka kaluar SMA, aliyah SMK sanes nepi ka maot ngaji teh. Matak jalmi anu imana caang teh jalmi anu nepi ka maot ge tuluy ngaji. Semakin banyak yang ia pelajari bakal terasa, semakin banyak yang belum ia pahami dan belum ia ketahui. Jalmi mah kitu, semakin banyak ya bacaan buku yang ia baca maka bakal semakin banyak ketidaktahuan diri orang yang bersangkutan terhadap ilmu-ilmu Allah. Namun jalmi cara maca sok arogan, sombong, asa geus pinter. Padahal ketika membaca lagi, ternyata hidup ini masih banyak ilmu yang tidak diketahui. Pun ganti kehidupan kan, modern kehidupan pengetahuan, perkembangan pengetahuan itu sangat luar biasa. Kurang oke meser HP anyar, kadang-kadang operasi ke sana kan apal mimitin kumaha gitu. Meser deui anyar deui, ganti deui fitur deui. Cara nanti itu kan semakin banyak yang harus kita buka dalam fitur-fitur HP eta. Dan seperti itu ilmu musanes maka terus dan terus belajar. Jangan menganggap diri sudah pintar. Terus belajar, terus membaca sesuai dengan perintah Allah. Iqra. Ayat pertama yang diturunkan teh Iqra, bahwa ternyata perkembangan hidup ini terus berjalan, terus berputar dan tidak akan ada habis-habisnya untuk dibaca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Cabang iman nu ka-17 teh tolabul ilmi, nyuprih ilmu. An Abdillah bin Mas'ud katampi hadis ti Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Kala ngadau Abdullah bin Mas'ud, dauhan Abdullah bin Mas'ud kala tos ngadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dauhan Nabi, man ta'allama baban minal ilmi, man sahajalma ta'allama anu mempelajari baban kana hiji bab pangbaban
baban teh lamun ditulis na kitu hartosna bab teh maknana seueur aya babun hartosna pintu aya baban hartosna hiji bab nah itu kumaha siapul kalam akrab urang aya mambaban tulisan aya nu ngaran tadi urang mah dod mang dodi teh teh dod huruf dod hartosna wa dodi sareng dod atana pi wawan mang wawan teh wawan teh dina huruf waw sahana mina wawan atawa baban oke huruf baban kana mang baban teh huruf bisa artinya baban teh pintu babun teh babu rohmah aya oge baban teh hartosna bab satu bab kitu dina teh man ta'allama sahajalmi anu mempelajari baban hiji bab minal ilmi tina ilmu sahajalma anu mempelajari satu bab ilmu yang tapi ubihi anu manfaat yang tapi anu bermanfaat bihi kalawan eta bab fi akhiratihi pikeun urusan akhiratna eta jalma wa dunyahu sareng dunyana eta jalma sahajami anu kersa mempelajari satu bab ilmu anu dina eta satu bab teh bisa memberi makna, bisa memberi manfaat, bisa memberi kebaikan bagi dirinya untuk dunia dan akhirat. Berarti naon? Eta mah nu dipelajari na marek ilmu dunia, ilmu ekonomi misalnya, ilmu pertanian, peternakan, atau nanti ilmu anu berhubungan jeung akhirat, bab salat, puasa, zakat, haji misal. Alamun aya jalmi getol nyupri ilmu anu dipelajari nate eta ilmu-ilmu anu dunia dan akhirat dua-duanya kana maka kabuktosan khairon langkung sae lahu keur eta jalma min umuri dunya tibatan umurna dunya usiana dunya sab'ata alafi sanatin 7.000 tahun mun urang boga umur 7.000 tahun tapi tara ngaji halus kene jalma anu umurna pondok tapi pernah di duniana mempelajari satu bab tina eta ilmu, pernah sekolah mempelajari satu bab ilmu, dalam bab tersebut dibahas ilmu-ilmu dunia atau ilmu akhirat. Artinya pernah ngaji, pernah sekolah, pernah masantren. Anu dina eta waktu masantren teh paham satu bab saja. Anu eta bab teh ngajelaskeun tentang praktek ibadah misalnya atau nanti praktek kehidupan dunia. Lebih halus tibatan umur di dunia 7.000 tahun. Sab'atu alafi sanatin. Jadi bakatku agungna tolabul ilmi. Nulis barokah hirup eta jalma. Tibatan boga umur 7.000 tahun. Anu 7.000 tahun teh siamu nahariha dianggap puasa beunang tara pernah teu puasa. Wa qiyamul layali hajeng dianggap tahajud pikutina qiyamul layal hiburan dipake puasa tutina dipake tahajud makbulan bari ditarima ku Allah makbul anu ditampi ku Allah goiro mardudin anu moal ditolak anu teu ditolak mulia na tolabul ilmi matak nepi ka maot oge kedul oge kedah maca buku maca kitab keun bae najan itu kontinu jarang-jarang oge penting pernah mencatat membaca boga hanca anu keun bae sakali-kali keur teu dapang teu ngaji keun bae teu naon tapi keur sehat mah wayahna urang aya satu waktu 1,5 jam atau kisah jam dianggap membaca sanaos sibuk urang berumah tangga sibuk usaha sibuk ngajar, sibuk pokoknya membantu, tapi tetap kedah gaduh satu kesempatan anu digunakan bikin tolabul ilmi.
Wa an Mu'ad bin Jabal sareng katampi hadis ti Mu'ad bin Jabal qala parantosna dawuh Sayyidina Mu'ad qala dawuhanana parantosna dawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kangjeng Nabi ka para sahabat waktu harita anu berlaku ieu hadis dugi ka poe kiamat ka urang oge dawuhan Nabi ta'allamu al ilma ta'allamu kedah mempelajari aranjeun al ilma kana ilmu sok pelajari ilmu fa inna ta'allamahu karena saestuna mempelajari ilmu lillahi bari karena Allah hasanatun eta kasaya sok belajar saurna karena mempelajari ilmu bari karena Allah hasan eta teh hasanatun tercatat sebagai kebaikan tapi kudu lillah tujuanna kenging kieu nah meke getol ngaos apa abdi mah hayang jadi anu misalnya abdi hoyong kenging hasil maksud atau kenging kitu kedah lillah tujuan nyupri ilmu mah semata-mata laksanakeun parentah Gusti Allah ayeuna seueur jalmi anu mempelajari ilmu teh keur tujuan ngadebat ka batur manehna maca hadis maca Quran tuluy nyalah-nyalahkeun ka batur tujuanna ge manehna mah rek ngancurkeun agama mujadal seueur ayeuna mubalik anu meni bararentes ngapir-ngapirkeun ka mubalik ka kiai musane ka jalmi musane nganggap bid'ah nganggap sesat ka batur kaum takfiri seueur spiral enak keburukan urang mah mempelajari ilmu teh muga-muga sing kalebet lillah karena Allah karena Allah miwarang nyupri ilmu tujuanana supados urang gaduh cahaya keur kasalamatan dunia akhirat mempelajari ilmu bari karena Allah eta teh hasanah jadi hiji kebaikan sok we sakola di mana wae nu penting mah anjeun kenging kasaehan tong ditingali di aliyah di SMK di SMA na di mana anjeun diajar nu penting mah sing jadi kasaehan wadiro satuhu ari ngapalkeun kana ilmu tasbihun eta jadi boga ganjaran maca tasbih sarua jeung jalmi maca tasbih para santri nalar alfiyah nalar imriti yaqulu johar maknun nalar ilmu paroid nalar ilmu tajwid dirosah ngaderesna macana dibaca deui santri mah nasrik nasoroyan suruh nasron tasdid lugawi tasdid istilah sanajan sok seueur nu sinis ka santri naon dengan nyanyi di pasantren teh dasar teu ngarti jeung teu maca kana hadis kumaha we macana nama rek dihadiringkeun kitab nadom jeung kitab nasar nu penting mah maca ilmu eta teh jadi tasbih sarua jeung maca tasbih ka Allah dibandingkeun jeung jalma nu nyoot tasbih subhanallah subhanallah sarua jeung santri anu ngaderes ilmu nasoroyan suruh nasron bahwa nasirun wadaka mansurun unsur latansur mansorun minsorun misalnya sarua ulah ngahina sarua bae dawuhan Nabi wadiro satuhu tasbih ngaderesna kana ilmu teh sarua jeung jalmi nu maca tasbih wal bahsu arim meneliti anhu kana ilmu jihadun eta sami sareng pahala jihad bahsu teh ngabahas diteliti dikoreksi terus didiskusikan ilmu sami sareng pahala jihad fisabilillah ari urang mah moal jihad perang Badar perang Uhud perang Hunain moal urang mah ayeuna jihad urang mah kaum muslimin zaman kiwari mah Indonesia tos merdeka sok barudak bangsa Indonesia generasi penerus sing kuat mempelajari ilmu rebutlah pengetahuan demi masa depan negeri ini sing sejajar jeung Jepang, Cina, Amerika, Eropa
ulah bangsa Indonesia pemuda nak mabok we. Ulah kurang kudu bisa seperti itu. Saur Kangjeng Nabi wal bahsu anhu jihad, lain jihad bom bunuh diri ngagaganong bom beledung misalnya. Naon eta mah jihad kecil. Jihad besar mah jihad melawan kebodohan, jihad mengentaskan kemiskinan, jihad melawan kemalasan. Itu lebih afdol tibatan jihad bunuh diri. Jadi ISIS naon mana urang pengen terjebak dengan kata-kata jihad dina waktos ayeuna. Tos aman Indonesia teh merdeka, hasil perjuangan nenek moyang urang ngalawan penjajah. Wa talabuhu ari nyuprih kana ilmu, angkat nati bumi ka sakola, ka pasantren, ka madrasah. Wa talabuhu ari nyuprihna ilmu, ibadatun eta ibadah. Salengkah-lengkahna jalmi anu angkat ka pangajian dicatat janten satu kebaikan ku Allah. Sabaraha lengkah urang ti imah ka kobong ka madrasah. Wa ta'limuhu ari ngajarkeun ilmu, sodakotun sami sareng ganjaran sodako. Urang na sodakoh ku harta teu gaduh atuh ngajar-ngajar ikro ka batur ka budak daek ngariung ngajarkeun ilmu. Boga adi teu bisaeun matematikana ajarkeun ku tetehna. Sodako indung ngajar anakna. Sanes semata-mata kewajiban indung, tapi ngajar teh sodako. Setiap kata-kata guru diucapkeun ke muridna sami sareng sodakoh ka muridna. Sodakoh ilmu, sodakoh nasihat. Itu kenging picik urang nganggap sodakoh teh kudu ku harta wae. Aya deui jenis-jenis nu lain. Nah, ngajar ilmu ge sodakoh matak guru kenging berharap guruhan yang digaji wios aya wae pabaparin kasayan tampi henteu wae wios. Da urang mah tujuan lagi ngajarkeun ilmu, ngalaksanakeun parentah Kangjeng Nabi anu sawur Nabi ngajarkeun ilmu adalah sodako. Nah hari Kangjeng Nabi ngajarkeun ilmu ka para sahabat kenging pensiunan anu teu Kangjeng Nabi ugan Kangjeng Nabi teh gara-gara ngawulang teu misalnya kenging naon kenging pensiunan BPJS kenging lain teka sebat dina hadis-hadis. Urang teh ari ngaku umat Nabi tapi selalu hayang imbal jasa, hayang dibalas jasa. Orang lain memberi sesuatu, alhamdulillah. Tidak memberi pun tidak masalah. Anu kitu disebut ikhlas. Kita kengeng kukulutus luhung cenah teh lamun malalayar SPP na budak teh pangalangor deui ayeuna capek ngajar teh amal boga ganjaran teh kitu kalah ka capek entong jadi guru lamun menuntut balas jasa. Da guru mah pahlawan tanpa tanda jasa disebutna Allah. Kita kayak orang ngajar mengajar. Taklim wa ta'limuhu ari ngajarkeun kana ilmu sodakoh. Sodakotun eta sodakoh. Wa badluhu ari masrahkeun ilmu li ahlihi ka ahli ilmu kurbatun eta teh takorub pendekatan kade. Urang teh kenging ngajarkeun ilmu mikeun ilmu ka anu urang amanah nyepeng eta ilmu. Contoh urang tiasa silat, tuluy ilmu silat ilmu bela diri urang teh diajarkeun ka budak anu katingali teu bisaeun silat ge budak eta mah sombong takabur arogan. Tuluy diajarkeun silat di urang, wah beuki takabur engke teu bisaeun bela diri ge sakitu sombongna ka batur teh jujak-jujak tunggal teu. Hayang diajarkeun ku urang teh ilmu bela diri, maka bakal semakin menguasai medan manehna, semakin berani calutak campelak nyen kalakuan terhormat ka batur bisa terjadi. Matak masrahkeun ilmu teh kudu ditingali nu bakal nyepeng eta ilmu teh nu dipaparin amanah eta ilmu teh saha. Eta kurbah teh takorub pendekatan. Carana kudu cara anu bakal bisa membuat dirinya lebih tawadu. Jalmi eta teh asalna sombong, tuluy dibere ilmu bela diri, tuluy diajarkeun ku urang kade ilmu bela diri teh sanes kamu kesombongan
tapi kanggo ngabantu jalmi-jalmi nu lemah cek urang teh misalnya. Nah, itu kurban kudu aya bisa berupa pendekatan bisa ngarupikeun takoru eta. Pamil misalnya ngajarkeun ilmu kuat di kadek ajeger wah tuh komo berkira rampok gue gitu. Jadi tekenging diajarkeun eta ilmu kecuali masrahkeun lagi nempatkeun lagi ka jalmi anu bisa dipercaya anu bisa nyepeng kana eta ilmu. Wal pikru arin mikiran napakuran fil ilmi dina ilmu lamun jalmi merenung ketika kerun tarangna teh mikiran matematika, fisika, kimia, biologi. Wal pikru ari mikiranana fil ilmi dina ilmu ya dilusiam ngabandingan kana ganjaran puasa sunat. Mata santri mah tong loba teuing puasa bisik ke mikir bete lemot lemah otakna. Kemudian bawa puasa tuh bari puasa oge hitung waris teh salah, hitung palak salah, geus we maneh mikir kayaknya dahar sing wareng sare sing tibra ulin sing subuh, tapi oge sing subuh mikir sok mikir diajar teh ulah madadaguan disaruakeun kerjakan cek guru matematika sing soal. Nah ada 2 jam husai kami lah 2 kriuk kumaha atos ke guru nanti sudah belum ya karena waktunya sebentar lagi samakan saja, coba lihat ke depan. Ada daguan disamakan nah poe gitu matematika minggu gitu minggu berikutnya ada daguan disamakan. Manehna mah mikir ngerjakeun nguraikeun soal teu bisa geus hayang keluar sakola teh lamun geus teu bisa hayang buru-buru keluar tapi sok resep sakola teh lamun ngarti jeung bisa ngerjakeun bungah eta kabungah ilmu mah eta. Jadi bungahna teh geus aya naon ikhtiar aya usaha ari teu diajar mah da teu bungah budak ayeuna oge bungahna teh bungah teu sakola we lain bungah menang ilmu. Wal pikru fil ilmi ya dilusiam tong seueuting saum sunat hari matak ngaganggu karena konsentrasi mikir urang kana ilmu sok we pikiran ilmu sabab mikiran ilmu ge sarua jeung jalmi anu saum sunat. Wa mudzakaratuhu ari ngamudakarah kana ilmu nginget-nginget ilmu artosna mengumpulkan kembali naon memori ilmu urang dina hate dina pikiran urang takdilul qiyam ngabandingan kana salat sunat takdilul qiyam wios teu salat duha oge wios teu salat tahajud ge asal mainna mudakaroh teh mengenang kembali mengingat kembali drill pengulangan ngabalikan deui maca ilmu nepi ka teu inget salat duha ti isuk nepi ka loro eta tuh tamat wios sebab jalmi anu mengulang-ulang ilmu sami ganjaranna seperti jalmi anu salat sunat ngadedekul tiduran jeung ti peuting. Nah, kitu takdilul qiyam. Wa qala sareng ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi utlubul ilma utlubil ilma kedah nyuprih anjeun kana ilmu. Lamun utlub teh kan fi'il amar sukun utlub teh fi'il amar wal amru majunun abadan ari fi'il amar teh dijajemkeun dibacana utlub al ilma umar bade diwasol maka huruf sukun nyaeta ba lamun bade diwasol mah kudu diberi harokat kasroh wa harfu sakinin ida hurika bil kasri. Huruf sukun lamun bade diharakatan karena bade diwasol dibacana berilah harokat kasroh. Jadi utlubil ilma itu wa harfu sakinin ida hurika
hurika bil kasih utlubil ilma utlub kedah nyuprih anjeun al ilma kana ilmu walau bainaka sanajan antara anjeun wa bainahu sareng antara ilmu bahrun min narin aya lautan tina seuneu minar. Carilah ilmu walaupun antara kamu dan ilmu itu dihalang oleh lautan api. Saking kudu berani-berani na urang nyuprih ilmu, lamun teh mah rintangan urang teh kudu ngojay dina seuneu, kudu sanggup urang. Ieu mah ibaratna ka urang teh kenging lemah semangat, jangan penakut dalam mencari ilmu. Oh, dina moal lebet ka IPA anu di IPA mah pala linter sadayana budak teh sok diebere isuk di IPA mah guruna ieu killer jarudes jeung karek kana nilai IPS we cenah jurusan IPS. Hari IPS mah ikatan pelajar santai kan. Mun IPA mah ikatan pelajar aktif kan. Kita tadi pisah-pisah di sini-sinan budak. Padahal mah di IPA saya, di IPS saya, di jurusan bahasa saya, kemudian kelaku jurusan bahasa. Naon teh namanya bahasa Jepang, aja moto misalnya, sadio, ke Jepang, naon kelaku jurusan bahasa. Padahal bahasa teh keur ngalemeskeun jiwa. Semakin ramah, semakin baik kata-katanya, maka semakin lembut jiwanya. Ku bahasa sanajan pinter ari kasar mengawangkong kegenahan. Jadi tidak punya rasa, bahasa marasa. Coba lamun kamu menekuni bahasa, rasa nate dina bahasa mah bahasa puisi, bahasa intonasi itu merasuk di dalam hati. Kurang gini lagu-lagu bahasa atau nabi solawat nu diungkapkan dengan nada-nada yang baik raos teh kana jiwa urang. Raos kan qiraatul Quran, membaca itu kan bahasa tenang kana jiwa teh. Bahasa teh setengah sadayana ilmu ge bakal membentuk kepribadian dan jiwa orang yang bersangkutan. Lamun maneh diajar ilmu IPA, fisika, matematika, eksak, kita teh lebih banyak merenung sendiri, egois, dan bisa diganggu ari keur ngitung mah keur IPA. Jadi orang IPA teh lebih cenderung menutup diri karena dia terus membaca, meneliti. Para peneliti kan di laboratorium kawas. Orang sosial itu lebih banyak bergaul dengan banyak orang, geografi, sosiologi, antropologi kan itu membutuhkan interaksi sosial. Hari IPA mah sanes interaksi sosial IPA mah teu bisa. Matematika misalnya bari ngobrol jeung batu teu bisa orang mikiran statistik. Hari bahasa menyamakan gerak-gerik. Betul lamun diajar bahasa Inggris tingali orang Inggris ngawangkong. Lamun diajar bahasa Arab lihat bagaimana orang Arab gerak-gerik, mimik muka dan isyaratnya ketika ngomong bahasa Arab. Lihat native speakerna, orang-orang yang ahli dalam bahasa, ahli bahasa nanti. Sebenarnya ilmu manfaat saya. Kita kenging dipotong-potong, kita kenging dipisah-pisah. Waqala sareng ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Utlub kedah nyupri anjeun al ilma kana ilmu minal mahdi tinimiti lahir, tinimiti di anis ilal lahdi dugi ka maot. Aya di lubang lahad teh lubang di mana mayat terbaring terbujur kaku. Pilari ku anjeun ilmu tinimiti anjeun di anis dugi ka dipanis. Maksudna mah naon? Ieu hadis teh ae tegasna anna ta'allumal ilmi saestuna nyuprih ilmu fardun eta wajib fi jami'il awqat dina sadaya waktu wal halat sareng sadaya kaayaan. Sanajan urang kaayaan urang geus aya di jero kubur sampai sanalah kewajiban menuntut ilmu.
nepi ka bakat kunaon teu aya batasanana bade siang bade wengi teu kenging eureun-eureun tolabul ilmu. Waqala sareng ngadawu sahabat dus salaf sapalihna ulama salaf aya ulama kholaf. Ulama salaf mah ulama-ulama ti payun di zaman junjunan di zaman para sahabat ulama salaf. Ari ayeuna mah ulama kholaf, ulama-ulama kontemporer, ulama-ulama kiwari, ulama terakhir salaf mah ayeuna. Saena ulama ayeuna teh kumargi saena ulama ti payun. Kenging ulama salaf, ulama kholaf ngagogoreng ulama kholaf. Ulama salaf, ulama-ulama zaman kiwari naon si jasana nu jelas mah ulama ti payung langkung berjasa mentransfer ilmu ka urang urang mah ada di zaman akhir. Manusia di zaman akhir itu tahu jejak Rasulullah itu kan dari ulama-ulama sebelumnya. Di lamun aya ulama anyar-anyaran tuluy ngagogoreng ulama mitos terdahulu tidak tahu diri itu, seperti anak menjelek-jelekan ibu bapaknya. Emang lebih dahulu anak atau lebih dahulu ibu bapak? Ibu bapak itu apapun kekurangannya tetap mereka lebih terdahulu daripada anak. Ulama ayeuna ngagogoreng ulama baheula, ulama cangor, ulama kedenger sesat teh manehna malah nyesat-nyesat ulama anu tos diparahi. Khairul kholaf li khairi salaf. Kebaikan ulama kholaf itu karena kebaikan ulama salaf. Kita kayaknya urang ngagogoreng bapak indung aki nini urang tos berjasa maparin tempat tinggal ka urang, maparinan bumi ditinggal warisan kanggo urang. Anak tidak tahu diri lamun ketika ngagogoreng sepuh-sepuhna anu diparahi ulama salaf. Pidau ulama salaf, pidau nasapalih ulama salaf al ulumu ari pirang-pirang ilmu arbaatun eta aya opat bidang ilmu. Al fikhu kahiji ilmu fikih lil adiyan pikeun kepentingan agama. Kahiji pelajari ilmu fikih karena fikih adalah ilmu untuk kepentingan agama. Dina bidang sholat, puasa, zakat, warisan, opat bidang ilmu, ibadah, muamalah, munakahat, jinayat, adian, berhubungan jeung agama. Watibu kedua ilmu kesehatan, ilmu kedokteran, lil abdan pikeun kepentingan kesehatan badan. Kurang tekengeng menolak tentang pentingnya ilmu kesehatan karena memang hibdun nafsi wajib ngajaga awak dina rupi-rupi mafsadat penyakit musibah termasuk virus anu merajalela kanggo urang zaman kiwari. Kita kenging nganggap enteng karena keputusan para dokter, ulama-ulama salaf nuti parayun tos ngakui pentingna ilmu kesehatan. Wan nujum katilu ilmu astronomi, ilmu perbintangan. Eta teh lil ajman kanggo menentukan perputaran waktu zaman. Terangna urang kana poe, terangna urang bulan, tahun, matahari, posisina planet. Ajman ilmu falak, astronomi itu diakui. Urang moal terang haolan, moal terang waktuna ibadah, lamun keterang ilmu falak, ilmu astronomi, waktu sholat iraha. Wan nahwu kaopat ilmu tata bahasa Arab, ilmu grammar wan nahwu sareng ilmu nahwu lilisanin pikeun bahasa lisan. Ade penting ilmu bahasa kanggo ngaraksa lisan urang, udah kumaha urang sumarios jeung sajabina itu kan penting. Eta opat bidang ilmu anu dianjurkeun ku ulama salaf diakui. Wa'lam wallahu a'lam.